Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Haturan pamirsa, salam kawilujengan. Wargi-wargi akatipi di mana bae ayana, kumaha wartosna daramang? Dina danget ieu urang sadaya tiasa ditepangkeun deui, tur masih keneh dipaparinan jatah Yosua kalayan aya dina kasehatan lahir sinareng batin. Tur tiasa ngariung di bumi sewang-sewangan, anteng netep ngabandungan acara gapura rasa anu bade kasanggakeun. Wilujeng tepang sareng simkuring pun neng dila, sejang ngahaturkeun dina acara tembang Sunda Cianjuran tipa kempelan Galura Wirahma, pimpinan Kang Hadi di Kabupaten Bandung. Anu tangtosna wanci kiwari, kalintang endah turpayusna, seupami urang ngamumule seni, seni tradisi di wilahan Kacapi Suling. Anu tangtosna Kacapi Suling mangrupikeun hiji galimer kautamian kanggo padumukan urang Sunda. Atuh wangi ieu mah wangi kawangi nu pinuh ku kabagjaan, rehna dinten ieu urang ngadugikeun galindeng ngatresna ati ngalangkungan tembang Sunda Cianjuran. Anu tangtosna seja jabung tumalapung nyasapna kamapalang nu diwuwuh ku juru maos Teh Ani disarengan Kang Mul tembang. Haturan wilujeng wengi Kang Mul kali Teh Ani. Oge teu hilap diwuwuh ku para pamiri anu ginding Kacapi Indung Bapak Ajang, Kacapi Rincik Ayah Kang Jojo, lajeng gelikna suara suling ku pangersana Bapak Ujang Rukmana. Sejak midangkeun runtuyan lagu dina laras pelog sarang sorog, kumaha salajengna pintonan dina ieu pidangan, sumangga wilujeng nyakseni pidangan anu munggaran papatet ratu pangapungan panambihna bulan tumanggal. Haturan wilujeng ngabandungan. Sasa apuan nyangga akeun balumpang ti imut cangkulan sasa rangan raden nyana ketika sabulan hujan poyan silan tangan becekin supaya tuh di lainan kuno kenca noje kabagal buwaan sampil menatmu ngatung thank you.
Disungsi rumah watur ngamu mulena seni warisan karuhun urang supados langkung manjang toweksa rejeng ariksa. Pamiarsa simkuring masihan lolongkrang kanggo pamiarsa anu mika cinta mika landep kana seni budaya khusus na Cianjuran anu hoyong lebet video call mangga dihaturanan atau napi badai kitun salamna nyanggakan salamna kanggo pamiarsa anu nuju manjo. Digawara rasa
Pamirsa mangga nyagakeun runtuyan lagu anu salajengna. Dina wanda jejemplangan, jemplang panganten, jemplang cidadap panambihna jalan satapak. Wilujeng ngadangukeun. Thank you.
Terusan jalan setapak.
pamirsa, kula incah bali lahan, kula kemana-mana, terus Bandungan bae pidangan gapura rasa, ngalangkungan pariwara anu bade ngalangkung. Pamirsa, masih nyarengan dina acara Gapura Rasa, kentring na hariring, jemplang na sora haleang, haleang tembang Sunda Cianjuran. Mangrupi kabingah tangtosna, juru mawas anu salamina, sadia salamina midangken hiji pangaweruh, ngalangkungan rumpaka, sarang ajen seni tradisi, ngalangkungan ngagentraan pasundan. Sejak midong mintonken, dangyang kasundaan. Mangga, sumangga orang sami-sami dangukeun deui galindeng ti dua juru mamaos dina wengi ieu dina laras sorok. Mangga nyangakeun runtuyan lagu anu kapidangkeun Udan Mas, Udan Iris, Panamihna Kingkilaban. Wilujeng nyaksen. Gumong dina
kuring hanjak geus kata limbeung ngan hariri nu mepe lembutan jempling peti nambahan rudet ku kaiple kalebu tandaning melang aduh Gelikna suling sarang jentreng na kacapi ngeyeban jempling na peting pamugi tiasa ning trimken ati malah mandar ngajanten genpang beberah kana manah oge panglipur kana kalbu pamirsa sim kuring masih anu longkrang kanggo pamirsa anu mika cinta mika landep kana seni budaya khususna Cianjuran manawi hoyong ngiringan video call semangga dihaturanan atat napi badai ngintun salam ngahaturken kanggo pamirsa anu nuju manco gapura rasa tiasa ngalangkungan nomor anu aya di handap ieu kaleresan kintun-kintun kana catuan atos lebet urang aoskeun wae assalamualaikum sampurasun
Haturan wilujeng wengi kanggo sadayana. Ti Kang Ade Mas Kun ti Cikamuning hadir saurna teh. Tetep manco di AKTV. Hatur salam kanggo sadayana anu nuju mancen, khususna kanggo juru suling, kanggo Mang Ujang ti Ciwaruga wilujeng mancen tugas. Mundut lagu saurna teh panambihna senggot kaleran. Manawi insyaallah disanggakeun. Mamaosna ngiringan wae wilujeng adangukeun saurna. Salajengna Neng Dila assalamualaikum. Punten bade munut lagu. Kalaresan dina Wanda Jemplang atos nembe dina Laras Pelog. Alhamdulillah nembe kasanggakeun. Khususna kanggo anu mika cinta saurna tembang Sunda Cianjuran hatur nuhun. Salajengna aya kintunan ti Kang Boni ti Uwa Boni ti Banjaran Wetan nyungkeun lagu namah ngiringan bae. Kintun-kintun salamna kanggo Neng Dila utami namah ka Kang Iwan sareng Kang Jujun saurna teh. Aduh kasanggakeun para inohong tembang Sunda Cianjuran. Salajengna aya Kang Ijar tawis manco tisagara saurna teh ngarojong bae hatur nuhun. Salajengna aya pangarsana Bapak Agus Maman urang Pasir Gombong Cimerang pencinta gapura rasa saurna teh. Masya Allah hatur nuhun pangarojongna pangarsa khususna kanggo warga Cimerang pada larang hatur nuhun. Salajengna aya kintunan ti Ibu Aan ti Bojong Soang haturan wilujeng wengi ibu kintuna kanggo pun lancek Bapak Ocit saurna teh sakula wargi haturan. Salajengna aya Kang Cahla ti Cikutra saurna munut lagu budak cerik aduh nembe tos kapidangkeun dina Laras Pelog insyaallah manawi kapayuna tiasa dibantun laguna. Salajengna aya ti Banjaran Kang Imanudin anu nuju manco sareng pun rama saurna teh. Wilujeng mancen tugas hatur nuhun. Salajengna kintun salamna kanggo Kang Ade Maskun ti Cikamuning hatur nuhun. Haturan Neng Dila nu galis ieu abdi Mang Uci saurna teh ti urang Sindang Karta anu nuju manco mohon Sindang Karta. Haturan salam baik panginten kanggo sadayana pamirsa gapura rasa. Salajengna aya Abah Ius di Buni Asih RT 3 sejak ngarojong sona kintunan ka Bapak Wawan ketua RT 3 sareng Bah Tata di RT 2 wilujeng adangukeun hatur nuhun pangarsa. Salajengna oge kalersan aya kintunan anu sanesna ti Teh Ambu kintun-kintun salamna kanggo Teh Ambu alit di Caringin teras aya Kang Boni di Banjaran haturan wilujeng wengi kanggo para seniman seniwati anu khususna mika cinta mika landep kana seni budaya khususna Cianjuran. Salajengna aya Bapak Agus kalih kintunan salamna kanggo Kang Halimaroy kalih Teh Memey oge si Raja Iket saurna teh Kang Ujang pangsi ti Banjaran haturan wilujeng wengi wilujeng manco kasadaya pamirsa gapura rasa. Manawi teh aneh ayakin tenan salamna mangga kanggo kasadaya nawe rupi namanya nga anu mika landep kana iya acara kita tanya Kang Mul aya kintunan kau kasaha aya kelesan kintunan kanu nuju manco saurna teh tireng-rengan aya guru-guru SMP Bina Taruna. Oh, atuh teteh oge bade ngiringannya. Mangga teh sawios. Kintun-kintun kanggo asa kaemutan kitu kanggo keluarga besar Almadani MTS Almadani di Madur sareng SMP Banjar Asri di Cimaung. Muhun. Leres. Tah kitu muhun Cimaung. Anu caket makam Eril teh ya pan kitu teh. Tela pangitan nuju keluarga pribados nuju manco saurna teh. Alhamdulillah rempek pisan ya wangi ieu teh. Aduh Kang Mul. Alhamdulillah mugi aku ngalanggungan ieu pintonan
sing jantan tungtunan kalayan ngahudangkeun jati diri Pasundan supados seni langkung dimumule tuk dugikeun ka ngalestarikeunana. Haturan wilujeng manco kanggo sadayana mangga nyenggakeun runtuyan lagu anu salajengna Kapati-pati gawil tarik panambihna gandrung gunung. Wilujeng nyaksen. Abdi mah
Kristo diri. Oh,
pamirsa, nembe kapidangkeun dina laguna kapati-pati gawil tarik panambih na gandrung gunung. Kelaresan atos ayanu lebet deui. We atia pamirsa, urang sanggakeun wae. Kintun salamna ti Mang Yayan ti Rancasenggang anu linggih di Cipangisikan gelujung manco saurna teh dina acara hariring Cianjuran kawih nama ngarojong bae saurna teh bere kintun salamna ka urang Pasir Jaya spesialna kanggo Neng Dila hatur nuhun urang lajeng deui ulah ka mana-mana kanggo pamirsa. Ulah inca balilahan dina pangrerehan sakedapan urang tiasa ngabadungan pidangan anu salajengna ngalangkungan pariwara ieu. Hatur nuhun. Bojo akang anu gelis gening do anu gelis kadieu sekedeng geuwat akang rek mere pepeling aduh gelis mere pepeling geras sambat indung bapa samemeh akan pinasti aduh anung anu ayu nu gelis pupujan ati geni pepujaan ati akang tentu ngababatang samemeh akang pinasti aduh gelis akang pinasti arek menta dihampura lahir tumekani patin. Duh, akang rum-ruman kalbu pupujan lahir jeung batin Gusti. Terima kasih.
panganjikan titis asih di taman langgeng kaheman. Hariring dangding halang tembang direka ungka berasa nunyumput di satu kangen mawa carita pertanda mangrupa hiji silip sindir dina miaratur ngariksa budaya sareng kaendahan alam. Nembe kasanggakeun dina laguna cerik rahwana tangis anjani panambihna bangbara. Kelersan atos aya oge anu lebet kana WA. Kintun salamna timang Iayan ti Ranca Senggang. Salajengna aya Mang Unun ti Cibiru, haturan Wilujeng Manco. Kanggo sadayana pamirsa gapura rasa spesialna khususna kanggo grup Simpai Pasundan Wilujeng Manco kahatur Wa Edi ti paguyuban Pasundan. Salajengna aya kintun salam kanggo warga masyarakat Jalan Pandai salorna teh. Hatur nuhun, salajengna aya kintunan kanggo Mang Parman ti Cagor Padalarang. Terasa lajengna aya kintunan salam ti Abah Yaya, haturan Wilujeng Wengi. Salajengna aya kintunan salam ti pangarsana Bapak Haji Sarman, Kampung Sukamulus, Desa Cigugur, Girang. Hatur nuhun, nembe pamunut laguna cerik rahwana. Alhamdulillah nembe kasanggakeun. Hatur nuhun kanggo pamirsa gapura rasa anu mika cinta mika lanep kana seni budaya. Salajengna kintun salamna kanggo Kang Nasar di Purwakarta. Salajengna aya Kang Dadang Ticisa Tisayati, haturan Wilujeng Wengi. Salajengna aya Kang Abai Ticipadang Padalarang. Salajengna aya Ibu Neng di Cihampelas anu nuju Manco, haturan Ibu Wilujeng Wengi. Spesialna kanggo pun lancek saurna, hatur nuhun. Salajengna aya Kang Herman oge anu nuju Manco. Spesialna kintunan salam kanggo pangarsana Bapak Haji Idin sareng Ibu Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat. Atuh aya mangsana datang, aya mangsana paturai tineng, tekaraos waktos anu teu ngawidian deui kumargi kasepih ku wanci kersana pondok lalakon, keur betetah kepegat ku mangsa. Ti pangkepelan tembang Sunda Cianjuran Galura Wirahma. Oge anggoan pribados anu dianggo pangrojongna hatur nuhun kanggo Kang Dery Firman. Mangga nyangakeun runtuyan pamungkas Ros panambihna rumingkang Wilujeng adangukeun. Aduh miskin si horin
pun bingung. Sekicep tetep kadede, asih tayang